الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والله أعلم بمراده والذين آمنوا لن أتيهم أكيكاً pada ngimankan يا الذين كبهوا عملوا لن pada ngamal يا الذين كبهوا صليات إنساك عملكم صليح mubtada'un yaiku dari mubtada'wa qaululan utawi dawan Allah lanu kalipunga dawi ngayat lanu kalipun nafsan illa usaha manane oranana merdi ingsun agung ing awak awakan anging kawasane nafsan toko ta'at tegese ing kekuatanan nafsan minal amal saking amal itiradun bayna huwa bayna khobari ku itirad ing dalam antarane mubtada lan ing dalam antarane khobar mubtada wa huwa lan utaya khobar iku lafaz ulaika ashabul jannah kutawi samudayane mangkono mangkono alladzina iku pirang-pirang kang anduene surga hum fiya utawi ya ulaika fiya ing dalam jannah khalidun aiku kang langgeng kabeh wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون والله أعلم بمراد ونزعنا لن مجد سنقم تسدر جنين برنكم تتبين دلم برنكم أتيني الذين من جليد جتن ساكين ونك ونك اكدين تغسين ونك ونك أنك kangana ya iknin bainahum iku tetap ing dalam antarane alladzina fi dunya ing dalam dunia tajri kang lumaku mintatihim saking asar-asar ing alladzina tadir kusurin tegasa ing dalam asar-asar ing pirang-pirang gedong alladzina alanhar apa pirang-pirang bangawan wa qalulan ucap ya alladzina indal istiqrari fi manazili ing dalam dalikan ila teping dalam pirang-pirang panggonane alladzina ngucap-ngucap ing lapad alhamdulillahilladzi hadana utawi jenis puji kutang tukadu ya Allah kang nudukin ya Allah naisun sadaya lihadal amal kadwa ikila iki amal alladzi hadha jazauhu kang utawi ikila iki jariul anhar jaljur anhar min tahtihim madukhulil jannah jazauhu iku babalasani azal amal wabakun lalal warandana ana ingsun sadaya lina tadiai kudarapun yang ta'ala pitudu ingsun sadaya laula anha dan Allah lamun warandana tawiyan nuduh kena ingsun sadaya sapa Allah wadi pajawab laula dan buang apa jawab lapad laula dililililililati magub laula kena nudukan barangkang tetaping dalam sadurungnya laula kau alaih ingatasi jawab lakar jat rusul rabbina yakti teman-teman tegapa pirang-pirang utusan pangeran ingsun agung bilaki kalawan benar wa nuduk landen celuk ya lazinaan satu neka laguan tilkumul jannah utawi mangkono-mangkono surga ikuris tumuha dan warisira kabaha ing jannah biba kuntum tamalun kalawan barangkang anas sirakabai kumigawe sirakabe tamalun ikumigawe sirakabe an mukhafafatun iku an mukhafafah
Ayan lau tegeza zatuna kalakuan au mupasiratuna tawaan mupasira fil mawadi lakum zain dalam pirang-pirang panggonan kang lilima tilkumul jannah uris tubuha bima kuntum ta'malu. Lamun tadi urang nyaritakeun tentang wa'id ayat ancaman ti Gusti Allah bagi jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Adigung adiguna sombong teu daek sujud ka Gusti Allah, iman teu ka Allah jeung ka rasulna. Pae la tufattahul lahum abwabus sama. Bal dibukakeun lawang langit. Atawa iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah nyaho kana syariat ngan mengabaikan syariat. Titah salat henteu, titah zakat henteu, titah puasa henteu, titah haji henteu. Titah ulah maling korupsi, titah ulah mabok, mabok, titah ulah zina, zina. Aeh. La tufattahu lahum abwabus. Mual asup ke sorga. Wala yadukhulu dal jannata hatta yalijal jalwalu fisamil khiyat. InsyaAllah. Na'udzubillah min Ali. Dilanjutkan ku Gusti Allah ayat wa'du. Janji. Ulama ingat ke wa'du, ingat ke Syekh Fadil kamari. Rame-rame baca salawat, waduh, waduh, ih, cekana, insya Allah, janji, insya Allah kuduna orang, janji maca, 313, janji, pantai bagus itu kos gitu, ceknya ada kayak insya Allah, nyana ngomong deh, baca 313, waduh, waduh, ih, kumaha waduh deh, waduh deh. Insya Allah, ceknya lagi atuh, sebab besi janji ya juta maca, kan ibu tina nanti kan. Emang maraca jante atuh kaambeun na geupan lain deui atuh ngaca salawat mati jauh kene ngahiliwir seungi ieu mah pan bentek wah ieu budak janji doang maca salawat padahal henteu janji Allah tengetkeun supaya mantep. Bukakeun hate asupkeun ka jero jantung supaya urang mantep bisa ngalaksanakeun instruksi-instruksi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mana? Ye, janji Allah. Walladzina amanu wa 'amilussolihat. Ari jelema-jelema anu iman, percaya ka Gusti Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah bahwa Kangjeng Rasulullah teh utusan Allah nu dibere wahyu ku Gusti Allah. Mun ditanya saha pangeran? Allah iman berat. Saha utusan Allah terakhir? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman. Sanggesna iman alladzina amanu wa 'amilussolihat. Ngamal amal saleh. Ngalakukeun migawe kana amal saleh. Iman ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng Nabi teh Rasulullah dibere wahyu bentukna Al-Qur'anul Karim di jerona ieu nyaritakeun syariat-syariat Kangjeng Nabi nu diinstruksikeun ku Gusti Allah mulai ti ubudiah, muamalah, munakahat, jinayat. Aya kabeh kisos-kisos cerita-cerita aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim. Nah, meme urang ngamalkeun ngaji heula nyaho tentang wudu berikut caina, nyaho tentang salat berikut syarat-syarat jeung rukunna, kitu keneh puasa, zakat, haji. Nah, kuari pengamalanana wa amilussolihati. Enteng. Iman ka Allah jeung ka Kangjeng Rasul. Ngalaksanakeun perintah-perintah jeung ngajauhan-ngajauhan larangan anak kumaha tah
janji Allah. Ulaika ashabul jannah. Masya Allah. Eta jelema-jelema etalah nu bakal dibere sorga. Alhamdulillah Rabbil. Urang berarti kan. Sada ya tuh coba. Urang lamun ditanya, iman kalau iman. Kajun diseret geja urang mendek iman baik ke Gusti Allah. Tembak cina siya, pahehan naik. Iman-iman baik ke Gusti Allah. Berarti bukan benar. Iman siya ke Kanjeng Rasul. Ya itu, iman jasa yang muludan. Mula tahun. Aku sadus-sadus baik. Wan, iman berarti kan. Marhaba dan lain sebagainya. Iman naik. Kanjeng Nabi. Tah. Ngamalkeun amal soleh. Hehehe. Dole di masjid. Saha nu ngimaman. Emang saha. Atuh nyaho gitu nyaho. Amal soleh. Sholat. Sholat puasa. Wow. Ramadan. Yang mati kudu make sunah-sunah. Ramadan doang. Nggak cukup jadi instruksi. Nggak sepuasa. Setahun sekan sebulan doang. Ramadan. Nggak cukup segitu. Munggah haji. Kajian sugi. Adag-adagan sekali. Jahit bang. Nggak. Zakat atau ayam makan gak zakat? Hei, dekumaha deui. Eta memang kos kitu. Jelema nu iman ka Allah, ka Kanjeng Rasulullah. Nah iyalah. Ulaika ashabul jan. Sorga. Ngis murah jasa sorga mah. Nu mantak lain ku amal asup ka sorga mah. Lamun urang ngandelkeun ka sorga amal. Isin. Amal orang jang meuli sorga atuh isin puasa salat atuh orang mangan syukur Allahu Akbar kadang ikut celi Allah Maha Agung jajar hati mente agungan kena cincin digosokan we cincin terus we. Mandi encan naon encan cincin geus digosok pamajikan cileuhan kena cincin geus digosok berarti kan agungan kena cincin. Allahu Akbar di mana sih? Tapi kajian tuh inggris lah, gus-gus gitu. Bukan Allahu Akbar nyawa-nyawa. Saya sholat tahun zohor seberakat opat bener berarti kan? Saya sholat tahun asar seberakat opat berarti bener ngaji berarti kan? Saya sholat tahun maghrib seberakat tilu berarti bener tak gus gitu kayak saya opat tak? Saya sholat tahun isya seberakat opat bener berarti kan? Berarti nang ngajinya nak? Saya sholat tahun gak subuh seberakat dua jam seberak. Ari nek ngaji aing salat subuh heula. Ajo niata qodo. Berarti bener kan ngaji kan? Berarti eta jalma ngaji eta. Hitungan lah ngaji, nek kan salat subuh lah, salat fardhu subuh rakaatna qobon. Allahu Akbar. Itu kan bener berarti kan? Bener surga eta. Sana jangan keberagan tu salah niat tu adaan. Tapi kan lamun teu ngaji bang salat pada subuh rakaat ini adaan. Allah padahal jam 7. Kita salah kan? Atuh iman teu kadenge ku masyarakat ya qodoan. Allahu Akbar. Atuh bener berarti. Ji atuh teu salah. Emang aya salat qodo nyanan. Atuh haju nyanan budangna jam 7 qodoan. Atuh bener teu adaan. Henteu salah teu naon. Ngan rada beureum beungeut doang seutik. Oh masalah. Mun kieu mah sing salat, sabarokat. Tilu. Ieu budak ge kudu servis ye. Tilu. Ke asar, sing salat nggih, sadan asar, sabarokat. Dua. Wah. Ieu budak kudu diasingkeun heula ka ditu mondok heula mondok. Ngaji heula, can ngaji kan berarti. Ieu bener tepat. Zuhur opat, asar opat, magrib tilu. Berarti kan geus beres eta surga eta. Amilu solihat ya ta, nggak hebat ya ta kos gitu. Jik ya ta solat kos gitu sorga nggak. Jasa nak kos gitu amat. Icak Gusti Allah gelan nukalifun nafsan illa wus. Aha. Kaulanu agung tega beratkan kawak-awakan kahiji jelema sahabat di mana bayi ayah narek lalaki rek awewe. Illa usaha kecuali sakabawana kunyana eto kota minal amal aika bawana nyana kos kitu atau kos kitu bae emangnya nama sholat tak kos kitu salibat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Assalamualaikum beres
Esya geus, geus aya mah. Sana tah, sabarakat. Opat. Pancepet amat jemping-jemping geus ku aing. Sakumaha trail bo budak. Tapi kan salat, emang aing mah bisa nakos kitu. Cak Gusti Allah ge kamari aing ngaji di mingguan la nu kalibu nafsan illa usaha. Ngadaleu coba eta. Iya tah geus. Geus ulah disalahkeun emang kurang kos kitu ba. Wayah ngeunah mah ngeunah bae urang ge tetep. Iya ulah sambarangan iya ayat mahal iya. Ini sepenting masa sholat baik. Menaya anak orang gitu bah. Kulah aja sholat dari khusu. Baru-baru siya aing ente. Nggak sepenting saya sholat baik. Dari khusu dari ente. Ayo nggak sholat baik pokoknya mah. Ya ke surga malahin ku khusu. Ku iman amal soleh. Nggak bisa nasak itu. Cek kamari geng aja lah. Nukal lipu nafsan ila usaha. Oh eta bapak bisa ngadalil. Giliran nuk itu diapalkan lah kunyana. Geus aing mah ngapalkeun ayat eta bae asana tiis ka hate. Geus geunaheun ieu bener-bener lain lalagaan geus. Ci, asalnya ho syaratna, asalnya ho rukunna beres. Geus. Eta amal saleh emang ka surga kudu ku amal. Ku amal moal ka beuli. Moal ka beuli surga nu sakitu bagusna. Bayangkeun bae coba nu sakitu indahna widadari na ge lamun teu mah cinggirna ka dunya panon poe surem. Mun nyidu sakecelaka laut, laut jadi amis. Mun urang neuleu ka widadari eta teh pingping jeung bitis da teh jero na ge kadeuleuh ku ngagenclang jeung celang. Endek ditumpakan ku potongan Haji Pendi. Atuh ngajengkang tiheuh. Geus lain ku amal ieu mah. Asup ka surga mah ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Watak la nukallifu nafsan illa wus. Enteng geus ulah sok dihese-hese. Masya Allah Karim. Pokona mah iman ka Allah mun ditanya sa sia pangeran? Allah. Beres. Sa sia nabi sia? Kanjeng Nabi Muhammad ieu mah geus pokona mah. Sakitu bae. Sholat asok, asok aing sholat sampai 5 kali. Sanajan aing teu khusyuk tapi aing ngosok. Puasa, aing puasa Ramadan ngosok sabulan. Aing kitu mah Senin Kamis segala mah dilok aing mah bener. Tapi aing mah diinstruksikeun ku Gusti Allah sabulan doang sataun eta mah asok. Zakat fitrah aing aye boga ngazakat. Teu boga tu naon dari fitrahan wae. Aing aye boga mah ngazakat bae tu aing mah terus. Atuh kitu kayak depanen aing ngazakat. Dagang aing ngazakat. Haji jatuh aing geus bidug-bidug ge aing. Cenah anu, sagala anu sagala sabodo pokona mah aing mah geus bae. Aing ka Mekah mantak ieu tiketna tiket moal dipiceun ku aing dibawa ka kuburan ku aing. Woi, kira-kira si malaikat nanya tah tiketna tah. Aya tah. Aing geus ulah nyaritakeun bagus jeung henteu na pokona aing pernah bae geus sakitu bae geus. Kumaha eta ulaika ashabul jannah ahli surga. Ye, hampang jasa ieu weh. Sabaraha poe kieu di surga na? Lain poe-poean, bulan meureun lain bulan-bulanan, taun meureun lain taun-taunan. Sabaraha tuh? Hum fiha khalidun. Saeneng-enengna di surga. Masya Allah Karim, ieu mah kudu arapal ayat ieu mah tenang jasa. Ngeunaheun jasa ieu mah. Masya Allah Karim, itis jasa. Ia teh ala lawanan nu tadi bejakeun ka kafir. Bongan nyana teu iman ka Allah. Bongan nyana teu iman ka Kanjeng Nabi Muhammad. Teh asal iman ka pangeran Allah pangeran teh iman ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad nabi terakhir teh bejakeun ka kafir. Ala anna al-jannata ma'azmi qadriha wa mahalliha yutawassalu ilaiha bil amali sahli min ghairi tahammuli kulfah. Bejakeun ka kafir bahwa surga sakitu poharana bangunanana situasina dan lain sebagainya hese nyaritakeunana soal surga. Yutawassalu ilaiha bisa datang ka surga bil amali sahli min ghairi tahammuli kulfah. Dengan amal lu gampang asal beramal bae pokona mah geus tanpa aya kesulitan-kesulitan kahesean-kahesean beusi dianggap
berat ya. Ibadah ke Gusti Allah dijelaskan ke Gusti Allah make jumlah mutarabah la nukallifu nafsan illa wus. Tengah beratkan aing ka sahabat ge kecuali sakamampuhanana. Gerakanana bisa nangtung, nangtungnya na teu bisa diuk. Teu bisa diuk ngedang. Teu bisa ngedang nangkarak tas. Teu bisa nangkarak ngukur tanah. Kubur, kubur. Geus tiga sakitu doang tuh. Kuari dipaksakeun supaya husu, emang husu babari. Ustad ge teu bisa husu. Cak ustad ngeunah bae kiai, atuh kiai ge sarua. Atuh sarua bisa husu, jadu bisa husu mah iwati ulama-ulama salihin. Iwati wali-wali Allah sedengkeun kan jadi wali Allah teh emang babari kitu. Nyana kan lu bisa husu. Lantaran husu mapan kudu ulah aya masi wallah di jero hate teh kudu ulah aya nanaon kecuali Allah karena husu. Geus bisa ngaharepkeun nihilakeun ruh daripada awak tepati ngurusan kana jasad. Hate bae ka Gusti Allah eta lah jelema-jelema nu husu. Aya modal urang mah dihusukeun sarakaat 2 3 4 mabur. Aing di husu jasa salat sholli fardhu. Allahu akbar. Terus bisa teman-teman, Allahumma agung. Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah wa qadara asila. Cak setan baru nih ya. Cak setan ayo gara husukeun geus ya gara husukeun ayo gara husukeun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ngadeukeutan setan slek. Ayo, ayo. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika. Cincin berem bagus. Wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Helal cincin di jero ate cincin. Aya cincinan. Digulak-gulak ku setan. Eta buleut lamun dipelonjongkeun mah rada bagus. Gosokan deui kakarak ge dua kali ngagosokanna na kan. Ganti-ganti yeuna ye, naonna karangna batangna. Kamari mah kan ku perak coba bagus. Tungtung ngalain salat, produksi cincin. Geus iget-iget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak setan dadah. Eh kos kitu salat urang. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabir walhamdulillah katsira wa subhanallah. Setan datang dari khusun ya. Cak setan. Salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Di pabrik aya angkatan barang. Geser saya tiket tak. Udah geser saya tik harga anak duh. Sekilo nanti namun ditambahan di 100 nyana diberi. Nyana mikin kamari kakarak 50 doang 100 lah jadikan baiklah ini namun sekintal teh wairil maghdubi alaihim waladhdallin acak-acakan sholat aduh Allahu Akbar Allahu Akbar kabir alhamdulillah katsiran subhanallah wa qadara subhanallah ndek undangan sepatu meuli anyar bae kitu. Heuh jang paparantian ongko. Eta mah geus kebel asana sapatu jeung nyeri dipakena dia. Hayang rada nyaman bae sabar duit jang geus. Kelah sababarana mah masalah nu penting mah meuli bae lah. Isukan bae itu ka Tangerangna gitu. Heuh nya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Salat sapatu. Jelemana mah di luhur sajadah. Sajadahna ge bagus jasa menang meuli ti Mekah buatan Turki. Sajadahna di jero masjid. Masjidna ge make kipas make AC. Bagus luar biasa. Salatna make jubah make sorban. Udeng-udeng deui. Beuh siwakna ge eleh bae leungeun mah. Mending gosrok-gosrok kitu. Pan poara eta deuleu zahir mah. Di luhur sajadah di jero masjid make jubah make udeng-udeng. Di mall. Atuh aing mah bisa na sakitu. Kamari ge ngaji lanu kalipun napsa.
Mangga imah kos kitu deuk wadet, penting wae mah salat lah pokona mah geus. Memang bener penting mah salat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh. Daek bae heula geus. Adapun ka dituna engke tahapan-tahapan di sorgana. Tahapan-tahapan ke di sorgana ieu mah jelema anu khosiin di ditu. Ieu mah nu setengah khusu di dieu. Ieu mah nu salatna teu pati khusu di pager bae heulanan. Lawak asup ka sorga sih mah salat teu khusu ngan daek doang kan. Heulah cai mah. Geus jeung embe sorga ge teu nanong mah babarengan. Aing mah geus ngajak. Aing nemah jasa keur ieu aing mah salatna teu khusu ka jeung aing mah di pelataran ge asal teu ka neraka bae aing mah geus lah. Geus cenah mah dirinya bae teu boga tempat cenah mah geus. Dihareupeun sorga bae kebel-kebel Gusti banyak ieu di dieu bae. Dijore amat ka bejana, ka sorga mah ka sorga ngan di lapangan. Emang eueuh deui kitu. Atuh RSRSSS atulah kitu kan. Emangna Gusti pelit henteu pan Gusti mah kula ge nyaho Gusti mah barahan. Mun kula teu di ka sorga kan berarti pelit ta Gusti. Kecak malaikat aing teu ngeunaheun disebut pelit malaikat. Bangunkeun bagus. Wah. Teu kan jadi ka sorga. Iya aing sakieu teh khusus salat ieu cek jadat. Aduh. Ilah la nukallifu nafsan illa wus. Atau emang bisa nangan sakitu deh kumadaya tuh dipaksa-paksakan ge. Ya iya kabehan ge lamun tita khusu. Atau acak-acakan soalnya. Ya saya emang tuh bisa khusu tetep baik. Ya saya baik tak khusu. Mual bisa sebab kudu ngalingitkan salian Allah. Ainu bisa gitu wali. Salian gitu ulama solihin kakaraknya nama teger Allah. Contohna nyana mah ku teger-tegerna kahuruan Syekh Marufil Qurghi keur salat di masjid kemudian kahuruan nyana mah teu lompat beres wabeh daratang kana emang naon ieu kahuruan teh nyaho masyaallah jeuh teu kan teu nyaho ceuri kahuruan salat kahuruan nyana teu nyaho urang mah kureungit reungit oh pencak turun kabeh. Rengit ngomong wut. Udah kurengit bae ge bau besi turun ka besi. Ya Allah, ya Rabbi. Hutet. Da tu di tukang ieu eta naonan goblok rengit. Atuh rengit pakal lemek ka teu bisa imah kudu make jotosan-jotosan. Ah, budak. Eta teh husu ngaranana teh salat kos kita. Tetep la nukallifu nafsan illa wus. Geus kudaekna ge geus alhamdulillah rabbil jalamun teu iman mah moal aya di masjidna moal salatna mun teu iman mah moal ngalawudu jaloba disagedengin urang teu iman mah teu daekeun salatna mah salat pohara jasa ye atuh malaikat ge nyatetan salatna geus loba jasa jeung teu nyahoeun malaikat maka salat nu husu jeung teu husu ya malaikat teu jawab kana mah ngan sakadar nyatetan doang salat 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 teu nyaon nu mana nu husu nu teu husu teu nyaon malaikat mantu mantak laporan ka Allah tah lengkap ya Allah ya Rabbi ngeunaheun jasa ngan lamun endek memperbaiki diri ngabagus-bagus diri tentang ibadah ku aya bahasa wa amilus solihati di samping iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah wa amilus solihati lain sakadar iman tapi beramal soleh nah iya nyaritakan tentang amal soleh teh berarti kudu anu bagus sabagus bagus na amal lantaran salat ge ceuk Kangjeng Nabi sallu kamaru aitu muni usolli salat anjeun sakumaha anjeun ningali ka salat kaula Kangjeng Nabi teh katingali ku para sahabat gerakan-gerakanana jeung rakaatna zuhur asar magrib isya subuh dan lain sebagainya bentuk salatna mah urang ge teu pati beda jeung Kangjeng Rasul nu beda teh ngan sakadar batina doang ketika Kangjeng Rasul salat cek Kangjeng Rasul wa qurratu aini fi shalah be ketika salat teh
lempeng kade leujeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa. Maka ceuk Kanjeng Nabi ketika aranjeun kabeh boga kabingung boh urusan dunia boh urusan akhirat, maka salatlah dua rakaat engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah. Lamun aya jelema bingung soal dunia, bingung soal akhirat, sok gerak ka Gusti Allah munajat. Allahu Akbar. Engke ku Gusti Allah bakal dibere rorongkrang lantaran di jero salat teh aya kabungahan-kabungahan anu hese dicaritakeunana. Ngan lamun urang nyaritakeun kabungahan di jero salat pan hese lantaran urang macan pernah manggihan bungah di jero salat, malah urang mah keur bungah salat jadi henteu bungah. Urang mah keur tentrem salat jadi teu tentrem. Lantaran urang mah salat teh kakarak geus daek doang jeung dipaksa eueuh kangeunahan. Nah, neangan coba kangeunahan kumaha jeung Kanjeng Nabi mah nyaritakeun salat teh ngeunah. Ieu mah deuk memperbaiki sakadar iman ka Allah, sakadar iman ka Kanjeng Rasulullah, beramal sakumaha parentah jeung larangan dijauhkeun. Na eta teh geus asup kana ulaika ashabul jannahum fiha khalidun, ngan di sorga beda-beda engke. Mata kayang memperbaiki diri mulai ngajinya na asup ka pondok pesantren kejeun teh sakola ge atawa di barengan ku sakola dua tak ngaranana. Teu murni tama kos kitu mah ka sorga hayang ka neraka hayang. Ya menteri di kasorga bae geus. Ah, mulai mondok pesantren, ngaji amil, ngaji jurumiah, ngaji alfiah, ngaji juharma kun, ngaji mantek, ngaji jamul jawa, metro usul fikih dan lain sebagainya, ngaji hadis tafsir, beres. Neropong kana kemurnian, kejernihan kalbu-kalbu ahli-ahli Allah. Kabita urang lamun nyaritakeun sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar keur cicing bae neuleu manuk piit cacat-cacat cerik Abu Bakar Siddiq. Ditanya ku sahabat, Abu Bakar kunaon neuleu manuk meni cerik? Ingat ka sorangan. Kok neuleu manuk sih ingat ka sorangan? Bahagia amat mun kaula ku Gusti dijadikeun manuk piit. Manya Abu Bakar jadi manuk sih bahagia. Bahagia nama kieu cik sidina Abu Bakar engke di akhirat teh manuk dibuktikeun ke ditanya kebelah dituna geusan manuk mah jadi lebu eueuh hisab eueuh naon ai Abu Bakar engke di akhirat kumaha. Ditanya tentang salat beres tah henteu salatna khusyu tah henteu salatna, wah mulai tah urang aduh tadi ngeunaheun geus. Sok bari rada garenten deui aing yeuh. Sina Abu Bakar nyencerikan diri sorangan neuleu manuk doang. Hayang amat neuleu manuk, cek nyana jadi manuk. Lantaran manuk mapae di akhirat jadi lebu geus bae eueuh hisaban, tapi pan Abu Bakar engke ditanya datang ka mana ieu memperjuangkan agama, datang ka mana salatna khusyu, datang ka mana sieun jasa harta-harta leuwih ti kabutuhan ke bakal ditanya ku Gusti Allah. Ieu Abu Bakar ieu sedih jasa engke di akhirat bakal dihisab engke. Mantak kurucut ceurik neuleu manuk ras ka diri sorangan. Masyaallah. Sidina Ali kieu bae di juru imah kieu bae ditanya kapan ku Siti Fatimah pamajikanan Kang Ali. Benar mengalamun bae, sakieu geulisna ieu pamajikan mesti dilamun keneh bae. Siti Fatimah pancapetang jasa pan. Eueuh deui nur siga Kanjeng Nabi Siti Fatimah. Mapahna siga Kanjeng, seungitna siga Kanjeng, senyumna siga Kanjeng, capetangna siga Kanjeng. Mantak menggairahkan. Ih, urang mun nuga pamajikan kos kitu geus teu kudu nyandung. Atuh iman deuk teu mah teu nyandungna atuh ditanya manyun bae. Dibere ku dibere na komo teu dibere mah. Aduh udah isuk-isuk lain mangi kutang ngebeledek. Bae teh urang nyandung bae kitu leuleu pamajikan urang saregep pasana ieu. Jatuh urang Lampung pararutih. Wah, beres. Coba Siti Fatimah. Kang Ali, kunaon sing ngalamun? Teu kunaon naon. Lain kitu bisa anu dipikiran. Tah, ieu teh eta aya nanaon-naonan cek Siti Fatimah teh sup Siti Fatimah panggil ku sahabat nu saja. Ya Ali katingalina merenung aya naon ieu
besi aya anu perlu dipecahkeun jeung dibantu ku kaula bakal dibantu. Saha nu bisa ngabantu ka perasaan kula? Ah kitu nganaon? Rumah tangga lain. Soal ekonomi lain, soal perpolitikan henteu, eta mah kos kitu melah. Naon atuh? Kula mah neuleubudak tu lulumpatan-lulumpatan, ras ka diri. Ah kitu. Hayang gula jadi budak deui, sanggeusna jadi budak memeh baleng maning di maotan ku Gusti Allah, selesai ali di jero kubur teu kudu ditanya deui. Di akhirat geus teu kudu ditanya, lantaran budak mah rek ti muslim rek ti kafir tetep ka sorga bae ali mah ngarep-ngarep hayang budak deui, cek yeuna teh hayang paehkeun leutik. Beuh, pat ieu mah geus kieu cek yeuna teh. Paeh di jero kubur bakal ditanya ku malaikat munkar nakir. Haju dihisab segala rupa, amal-amal, sholat bakal ditanya khusus henteu. Tak iya lamun ditanya soal sholat baik ai pegawaian mah pagadi pegawai tapi kan kahusuk henteu. Nah iya itu jadi masalah cicirna ali teh. Haju kapan lamun teh khusus wala tadribi hawujuhana pan eta sholat teh jadi pamonggol. Aduh, geus kiai entah dibayar lah mendingan lu. Aja jeroting ngelengap cerita. Ima kercerita klasifikasi. Jadi tahapan-tahapan manusia teh beda-beda. Sina Ali mah ahli ruhani atau behe. Sina Umar kitu keneh. Sina Usman apalagi sina Abu Bakar kantenan. Eta bagus cerita keneh. Tama kebelah handap datuan Syabdul Qadir kebelah handap datuan. Ula-ulah nanal tas. Se Asnawi baik segitu pohara anak. Masya Allah karim. Guru-guru urang anu geus teu nyahona naon ketika zikir ku ngeunaheun jasa. Lantaran urang mah pan ngarasa lapar teh beuteung urang. Urang mah ngarasa indah teh ceuli. Urang mah ngarasa nikmat indah teh mata. Lantaran make keneh watek kapan urang mah mata indah mun dideuleukeun kanu indah-indah. Masyaallah. Bareng neuleu aya awewe semampai. Mata akurin mantep banget. Ngongkong saya tik. Aduh, mantep. Susu nonghol. Kahayang mata kan eta. Neuleuh urang negro. Hideung amat. Jari hiji aing mah. Mata watak eta teh. Lamun dikembalikeun ka nu geulis buatan Allah, nu goreng buatan Allah. Nyaritakeun geulis jeung goreng teh tamen nafsu. Mun dikembalikeun maka Gusti Allah boa nu geulis bacaan bisaeun ibadah, boa nu goreng mah bisaeun ibadah, sedengkeun titah cinta teh kanu cinta ka Gusti Allah, urang lamun dikitu-kitu bakal resepan kanu hideung. Je, dititah cinta teh kajelema anu cintaeun ka Allah, ulah leuleuh zahir, sakadal leuleuh zahirna gampang. Urang kuari jadi jelema, sugi aya di urang, gagah aya di urang, kasep aya di urang, bintang film mana anu ku urang henteu bisa dibeuli, zahir mah gampang. Tapi jangan cintaan teka Allah. Tapi lamun orang diticahan mika cinta nak kalau dicintai kugus ya Allah hararese. Kapan gih jenguh hideng? Jelema nama hideng luar biasa. Tapi maca Quran sampai sekali tamat. Kajelema bager jasa menyapa luar biasa. Jelema nama goreng di jero hatena ayam ma'rifatullahan. Yunu dititah dicintai kugus ya Allah. Engke anu bakal ngaluhurkeun agama teh pan turunan-turunan tinu cinta ka Gusti Allah. Sedengkeun cak Kanjeng Nabi deuk nikah mah tah pagpar jati din. Teangan nu aya agamaan ulah sakadar geulis. Mulai urangna cinta ka Allah, awewe eta cinta ka Allah jeung teuing aing mah hideung geus ka jentu. Tapi di jero hatena mantep jasa. Mulai urang cinta. Digedeung gegereukeun ku batur. Weh, sia kasep-kasep kawin gadenya. Maneh mah teu nyaho rahasia, capitannya lain lagi dong. Aduh, terus dia masuk ka jukara itu. Di agama juga capitan. Lain deh itu, di deuleu batinna. Masya Allah. Urang kawin lillahi ta'ala henteu neuleuh geulisna, teu neuleuh kayana, teu neuleuh tapi neuleuh agamana. Borojol boga budak, masya Allah, budak diajak nonton TV teu daekeun sebab timbul ti indung anu tatadina maca Quran bae, maca solawat bae. Dibawa kurang nonton TV ceurik, tapi lamun henteu nonton TV cicing, pan aneh. Coba anak urang
lamun di luar cerik di bawah nonton TV, cicing, sial jasa tak budak. Masya Allah, tapi iya mah asal di hareupeun TV, bangun teu betaheun teh ka luar, bae manehna mah betaheun asal diasupkeun ka TV, diharageun ka TV teu daekeun. Masya Allah, bahagia aya naonan ieu budak. Mulai gede-gede-gede-gede saeutik nyahuan ke bahasa-bahasa alif, ba, ta, sa, jim dan lain sebagainya. Teu kebel haju bisa maca Quran, nikmat. Gede saeutik haju bae ngajakan bapak nanan nari, abah abah ayo ke masjid, ayo ke masjid, ayo ke masjid. Diajakan abah ku anak. Ji, cakabana budak lain aing ngajak sia, dan sia ngajak aing. Ji, cakina aing isin ye. Tuh, bari tatarik ku budak, ayo abah ke masjid, ayo abah ke masjid. Tinggal lindungna tuh budak ge tuh ngajakan ulah di TV bae eunya tuh di baheula kos kitu bae pagawean teh tuh aing isin-isin ka anak heulanan tuh ka anak isin. Masya Allah, ieu lain lalagaan. Nah fasbar bizati dit ieu keur carita memperbaiki diri emang bisa nanya lah kos kitu tetep baginya naballa nukallifun nafsan illa wus ah urang nyaritakeun hakikat dimakon hakikat panjecekna nanti hese nyaritakeun torekat jelema nu norekat di makom torekat baje teh hese cak urang nu teu norekat hese amat kudu udang ti peuting kudu zikir kudu mandi dan lain sebagainya berat amat di makom nama hampang geus datang ka hakikat jadi nyaritakeun hakikat anulah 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 bo berat amat teh di makom nama ja hampang oh nu diberatkeun ku Gusti Allah dengan bahasa lanu kalipun lapsan illa usaha teh ieu teh samakom samakom bagi ahli hakikat berat cek ahli hakikat bagi ahli norekat teu berat cek ahli torekat mah bagi urang nu syariat ja teu berat di syariat ge nu penting mah salat puasa zakat haji beres khusu urusan wali tamak kos kitu mah beres ya emang urang mah makom makom di dinya sia salat bangun teh khusu irah khusu aing sih emang teh khusu aing mah kos kitu kaayaanan pokona ngan aing mah protes bae ka Allah mun teu soal mun teu ka sorga. Emang kunaon? Apan aing ngaji di Cilongot? La nu kalipun nafsan illa usah. Dek dibawa ku aing ka hareupeun Allah ieu ayat ieu. Hebat jasa teh budak. Ku embung-embungna husu burung. Kasimpulanna mah jelema iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah beramal saleh disadiakeun ku janji Allah, lain ku amal ku janji Allah. Surga di surgana hum fiha kha lidun breng arasup ka surga geus puguh mursalin nabiin geus puguh para sahabat geus puguh para aulia Allah geus puguh para ulama geus puguh para ahli tariqah ieu ahli syariat ge wah bae arasup ka surga lamun anu bobolokot ku dosa wayahna diancelomkeun heula. Ieu mah wayahna doang. Tetep ka sorga. Ulah wakka nyaritakeun embung-embung ka neraka jeung hayang-hayang ka sorga lantaran urusan ka neraka jeung urusan ka sorga mah urang conto di dunia bae. Bakal nemah sorangan urang mantes di sawah dadabud. Ieu taneuh datang ka tuur bobolokot baju urang geh teh urang datang ka imah barang datang ka imah pamajikan urang geus aya di jero kasur seping bed geus pake seseungitan sagala rupa cak pamajikan kakak ka dieu yeuh geugeuran kula geus teu make calana calana acak. Kira-kira urang nu dadabud bobolokot takutane wani henteu coba ka kasur hayo moal wani ka heula kakak de kukumbah heula kan kitu ka jeung kukumah ge henteu ieu mah ka dieu kalolotor tu teu ngarah boh bararau kieu ka kakak de bebersih heula de mandi make sabun ka make seseungitan kada kadinya moal kebol moal heueuh atuh teu wani nyana ka kasur nyana eta ge sakitu ge ieu ge sarua Allah nyadiakeun sorga barang urang datang ka ditu hayuh geura arasup ka sorga sedengkeun urang ge karasa di dieu odoh judi aya di aing mabok aya di aing korupsi aya di aing nyana ge mit heula ka malaikat-malaikat moal wae ka sorga kuran deuk dibersihan heula ku kula ieu mangkaning deuk dibeuleum nyana sadar sorangan henteu cak malaikat ka sorga we
baik teu pantes atuh menya ka surga dadabud kieu cakna tetep deuk dibeuleum bae make seuneu jahanam. Jadi teu kudu hese-hese malaikat ge nyanana sorangan nu hayang meuleum nyana. Percis kos urang matas di sawah pamajikan urang ngajakan ka dieu. Urang geus deuleu bener kutang geus nyengrek. Sempak geus adi juru. Bapak geus make naon? Geulah cek ke badi heula badi heula. Teu wanieun nyana. Teu wanieun aing aduh. Lamun nyana kadinya bae berarti blon. Lamun bener sadar tetap mandi heula. Ieu geus sarua. Geus disadiakeun sorga ngan kulantaran dadabun. Ku dosa sadarnya nak ke aing deuk mandi seuneu jahanam heula. Cek malaikat teu kudu geus ka sorga embung isin aing di ditu nangke. Bekeh geugeuyan ka aing kotor-kotor ka dieu jeung kana teh. Ge aing mah mandi heula. Jadi mandi sorangan nya nak. Ngabersihan sorangan mata urut neuleuan si emba dikecrokan ku nyawa. Malah disadiakeun beusina ditojosan ku sorangan. Mata kurang nyaritakeun Kanjeng Nabi aya jelema ngaguntingan sorangan. Bener teu? Ngai jelema ngusur. Atuh emang ku sorangan. Bungannya anak pagawean sorangan atuh ku sorangan dibersihan ku sorangan. Jasanajan SBY ge nyana mantan presiden. Wah, ya mandi mah ku sorangan tilok aya nu dipandian mah. Kukuna kuku. Tuh, ya kelek-kelek atuh. Sorangan anu bebersih. Urang ge sarua di neraka teh ngabersihan sorangan. Mana nu leuwih panas adil. Kurang panas asana ieu mah cenah. Ya bersihan sorangan. Ya Allah, lantaran ndeuk diasupkeun ke tempat nu bagus. Nah, kuari geus barara geus kabeh asup ka sorga. Kumaha di sorga? Wa nazalna ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Barang datang ka sorga kabeh ge panurang wararau. Wehehe, ente ku ana di teangan. Waduh, anak ka mana bae? Ente teu kapanggih-panggih. Salah ngomong teh budak. Waduh. Ana teh kapanggih-panggih jeung ente. Oh iya, rangkula. Ente ieu bisa ka dieu sebab kumaha ye ente? Alhamdulillah kana raka heula teh. Sakeudeung jekana ngaberesan kreditan doang. Panas, waduh lain panas-panas deui. Geheng aing di neraka. Tapi pan itu dibersihan mana aing teu pantes ka surga. Hunya, hu. Saya langsung pengen teu, jekana. Dongeng tanya na di sorga teh beres kan. Tuh si anu karak datang tuh, woi dadah ka dieu. Bisa teh ka neraka, aing rada kebal jeung neraka na. Emang kurang gitu. Aduh, aing lah geus hese nyaritakeunana cakna. Aing tukang ngoyag-ngoyag si emba cakna. Ka sarorga kabeh geus tah. Go aing istimewa mah nu tadi teu kudu dicaritakeun para aulia Allah, para ulama, para wah tuh tamang geus istimewa. Nah, kuari geus karumpul. Kuari sorga. Gusti Allah di sorga teh nyabut ngalengitkeun mapi sudurihim panyakit-panyakit nu aya di jero hate min gilin tina ngunek-ngunek kana bainahum fi dunya. Anu sok terjadi di dunia mah kapan aya ngunek-ngunek. Urang naik motor net, aya bae anu nyiap set. Goblok teh budak. Awas ya kuari. Tungguan si motor naon si kuai ngah disusul si kuai munak munak ngaran. Namun sabar makan tu. Oh, tiada baik. Eta cerita kendaraan. Orang ngawarung si maju goblok tu budak. Awas si kuai. Kunaon si kakarak ngawarung anyar maju aing hente. Ah si kuai susul si kuai munak munak ngaran. At urang kapanggih jeung hiji jelema nyana bangun sinis bae ka urang. Sia awas mun kapanggih ku aing moal diberes ya ku aing. Moal diberes senyum-senyum macan ngunek-ngunek ngaran. Aya di jero hate tah, aya syirik, aya hikdi dan lain sebagainya panyakit-panyakit tokos kitu nu mawa teu nyaman di dunia. Kiai ge mawa elmuna hampir teu bisaeun lantaran nyana ku takaburna ngunek-ngunek. Goblok kiai itu mah kunaon kiai anyar keneh jadi kiai na kok kapake aing geus heubeul jadi kiai na henteu kapake awas sia ku aing heh kapangi dihajar sia ku aing kiai bae kos kitu untuk mau jawara ngunek-ngunek teh kos kitu ih tolol eta si mang eta
Aing batur diondang aing henteu. Ya, teu budak goblok jasa. Emang aing teu kadeuleu meureun kunyana pajar lain kiai meureun. Kek geura sia ku aing. Diancam sia ku aing. Awas eta ngunek-ngunek eta teu nyaman ta kos kitu. Penyakit ngunek-ngunek mah tuh ti rakyat datang ke pejabat, ti santri datang ka kiai, araya kabeh ngunek-ngunek penyakit anu nomor hiji nu mantak dipuat di dieu ge. Tadi sorga mah dicabut ku Gusti Allah. Eueuh ngunek-ngunek. Syirik dengki pidik aya. Sanajan aya kelas di sorga, oh si anu mah di kelas hiji di surga Firdaus, si anu mah di surga Naim, si anu mah di surga anu. Eueuh ngunek-ngunek sanajan aya nu dihandap panghandapna, jelema di sorgana panghandapna, henteu syirik ka nu di luhur. Nu di luhur teh takabur ka nu abah. Akur bae di sorga mah. Eueuh panyakit nikmat jasa di sorga. Penyakit hikdu, penyakit syirik, penyakit macam-macam teu aya. Pokona mah geus ninah. Bae geus dicabut ku Gusti Allah penyakit teu aya di dunia. Geus berarti urang teh selalu sono. Hikdu, nanaon. Selalu rindu urang hayang kapanggih deui, ka hayang kapanggih jeung anu hayang kapanggih teu aya ngunek-ngunek sanajan batur urang di kelas luhur urang di handap atawa urang di luhur baturiana teu aya ngunek-ngunek teu aya hasud aya dengki teu aya nanaon. Nikmat di sorga mah, di sorga tajri min tahtihal anhar tahtihimul anhar. Bangunan ulah dicaritakeun, ulah dibayangkeun cara di Kelapa Gading, ulah dicaritakeun, dibayangkeun cara BSD. Tabeuh nanaonan, kadeuleuna doang ku urang indah, coba usah urang asup ka jero. WC geus teu dikrok-krok acan. Ge tilok dieusi pangkungana. Nararangleg dan lain sebagainya. Ulah dibayangkeun ngeunah urang horenganan. Eueuh nu ngeunah di alam dunia mah. Sapira bangunan kos kitu di dunia mah eueuh nu nikmat. Cenah kelas 10 meter, 10 m, sapira 10 m. Cenah aya anu 50 m, eueuh nu ngeunah di dunia mah rieuh nu aya. Ke di akhirat mah bangunanana batuna tina emas jeung perak. Tiga intina inten berlian. Teu kudu make lampu tapi seluruh sinar-sinar lampu ti mimiti herang caang beureum koneng biru araya. Hese nyarita kenana tajri min tahtihimul anhar dihandapeun gedung-gedung urang singkorolok cai bisa ditambai urang keur cicing di luhur hayang cai ka luhur disintreukan doang kitu dicepret tret cai naek ka luhur hayang cai naon hayang cai susu aya hayang cai arak aya hayang cai naon bae tinggal tret cai dah tajri min tahtihal anhar ku ari ge urang nyeun sosorgaan di dunia teh cai sing kerelek kadeuleuna mah cai padahal mah setrum kudu dibayar eta uyeng eta nu aya kadeuleuna cai eta ku mata mah padahal di jero hatena mah ieu budak bodé teuing setrum ieu waduh sosorgaan di dunia di akhirat tajri min tahtihibul anhar di samping bangunan anu sakitu indahna tangkal kayu dan lain sebagainya. Urang teh di hadaman ku barudak-barudak widadari weh ngagalendotan urang hayang nu kumaha aya saurang dibere 70 wah geus urang kieu bae ge urang pindah ti ieu beuteung ieu ka beuteung ieu ti beuteung ieu ka beuteung jeung weh capek-capek sedengkeun mantas dipake jadi parawan deui jadi parawan deui jadi parawan deui berubah-berubah beungeut ge isuk makos kuari makos ge isuk kos kitu isuk kos makin kasep makin geulis makin kasep makin geulis. Henteu burenteu anger banget urang poe ieu kos kieu isuk lain deui isuk lain deui isuk lain deui. Iyalah maha kawasa Allah subhanahu wa taala. Nu penting iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah, amal saleh, mantep geus pokona mah. Teu kudu hese-hese, la nu kalipun nafsan illa wus. Asal berangkat bae geus pokona surga. Tinggal diperbaiki doang kurang kuari mah larangan-larangan titah ngeridit titah diulah ngeridit eta kudu dipiceunan beusing ke mandi sorangan di ditu ngabersihan ngagosokan suku kana dikreditan ieu ka suku-suku ih wae kumaha kitu ya Allah ya Rabbi sing hade nyokot duit bank sing hade deposito eta teh ribawi-ribawi nu kos kitu moal kebel di alam dunia teh diriweuhkeun ku nu kos karar itu masyaallah hamuka mahamaka. Tujuan anjeun kunaon ngariweuhkeun anjeun teh untung ujungna mah kapan pae kunaon teu mikiran pae
Nah ieu sing hade sakeudeung urang dibere waktu. Nu penting alladzina amanu wa amilus shalihat. Naon perintah laksanakeun? Sa. Sempurna-sempurnana nu optimal usahakeun. Kemudian larangana jauh. Asup ka sorga dibersihan tina berbagai panyakit tajrini tahtihimul anhar. Ngomong urang kabeh di sorga kumaha ngomongna? Wa qalul hamdulillahi allazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ieu bahasa urang nu bakal dicaritakeun ku urang engke digambarkeun ku Gusti Allah ngomong urang ke di sorga ieu omonganna. Urang kabehan asup ka sorga beuh nikmat jasa urang pamajikan urang anak jeung incu asup ka sorga. Buh munah. Bapa urang bapa kolot urang kabeh uyut urang. Weh ujang ngawareng urang udeg-udeg siul. Wabeh ka sorga ka Bondoriot nikmat luar biasa. Aya hiji ben nu nyelap. Hai aya si Edi ka mana? Urang di sorga. Cak mana heunya ka mana eta budak emang keur di dituna ge teu daek nurut ta budak coba teangan coba kan sungguh aya di pagar sorga. Eueuh tuh mana eta si Edi budak aing mah nineung jasa eta budak aing boga rarasaan asana ka budak ta ka neraka ka jeung kumaha ge teh. Ih bukan di pasantren keun ban keur balik mah lulu panjenengan. Sakolah pan bebejana mah ka guru heuh horengan teu asup-asup. Di pabrik endahan malingan sapatu eta budak aduh aing mah boga anak ieu hiji lain rasaan lah sana aing mah coba tangan coba angkatnya ka neraka malaikat malik coba aya warga neraka ngaran Edin teu di deuleu aya jadwalna di teh Edi urang mana ieu Cikupa coba iya tah wah bener ieu anak abdi ieu malaikat ieu anak teh pokona mah ieu neraka mah neraka bae pang nyabutkeun weh teu bisa cak kene mah kebel kene 100 tahun kene mah di mana coba tempat tuh di anu tuh dituduhkeun blokna aya sebab aya letter C na pan di ditu sebal kaliru urang datang ke blok 2 ka ditu bener ede oh ieu abah ieu abah di mana abah mah di sorga jeung Masia jeung Adisia kabehan sia kunaon ieu bah tulungan keur ieu ge pantitah mondok keur ieu kunaon balik malulu aja siapan sekolah pan teu beres aya kos ieu bah geus ulah gaco bae bah panas ieu panas tuh aya sia ieu dosa naon lah maling sepatu bae aduh aga satunya imah bukan mah sia dibersihan bae lah nadi dieu henteu bisa bah minta dicepetkeun gitu bisa beja abar mana penanya di itu aya si Edi aya di itu di blok C nya ada di itu aduh geus teu kadaleu banget nya nama sak mana heula ka jelas geuna dibersihan heula lah jak ge moal ka mana ge ka sorga kene cak adina tuh mah ngan geheng mah tak ulah datang ka kos kitu pan sedih urang sedih masya Allah ai kitu masa Bondoroyot asup kabeh ka sorga kan geunah na ieu di sorga engke urang ngomong kabeh ki ngomong urang ieu bahasa urang engke di sorga digambarkeun ku Gusti Allah subhanahu wa taala kumaha coba omonganna wa qalu wallahu a'lam